Pertanian, Masjid Jami Al-Hidayah, Dusun Cipisung, Simgering Limakun, Kak Resana, Bapak Bupati, sekaligus Gunting Putak, anu dilaksanakan langsung ke Bapak Bupati. Bantuan ke pemerintah ayah ke ayah, soal ti bupati ala kadarna eta mah datik pribadi rek ti pamarentah. Jadi pamarentah mah can ngabantu ka ieu masjid teh. Ngan rek dibantu teh geus garas manten. Ngan pasti panitia mah mah masih buka hutang. Nah. Jadi kamana-mana sih dimanfaatkeun ieu masjid keur kepentingan salat berjamaah. Segerna ulah jumaah bae. Maghribna padat, isakna padat, subuhna, lohorna, asarna. Setiap waktu selalu berkumandang panggilan-panggilan Allah dalam bentuk adzan. Mangga imamna, imamna kedah anu sae, anu paseh. Margi imam anu kudung imam biasana saturang busuk. Mangga, maka kuring kenapa? Haji momok, nujunya kolakeun saudara imam bang. Margi di Majalengka teh aya 110 masjid bangkosan ti yayasan Asifa. Ipa Haji Asep ti haur beutik. Ya, kali deui. Dianggo pernikahan biasa. Komo nyolatan jenazah mah di dieu mangga. Tapi nu utama kumaha waktu-waktu salat diisi dengan diawali berkumandangnya, berkumandangnya ada. Baik kita mengucapkan bismillah. Allahu Akbar.